Kitab wa kami sholati ari ieu eta kitab mertelakeun pirang-pirang hukum salat. Ieu kitab ieu bab ek ngajelaskeun pirang-pirang hukum salat. Wahya jeung ari itu salat lugotan ceuk bahasa. Wahya jeung ari itu salat lugotan ceuk bahasa addu'a eta ngadoa. Salat teh logatna doa ngadoa. Wasar'an jeung ceuk agama kama barina tetep sapertoskeun katerangan. Qala ngadawuh kana itu ma saha ar-Rafi'i Imam Rafi'i. Aqwalun wa af'alun mubtatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslimi. Salat cek istilah cek agama aqwalun eta pirang-pirang ucapan. Aqwalun eta pirang-pirang ucapan wa af'alun jeung pirang-pirang padamelan. Wa af'alun jeung pirang-pirang padamelan mubtatahatun anu dimimitian. Itu aqwal, itu af'al. Bitakbiri ku maca takbir, bitakbiri ku maca takbir Allahu Akbar. Muhtatamatun anu ditungtungan, tur anu ditungtungan. Muhtatamatun tur anu ditungtungan bitaslimi ku maca salam, assalamualaikum. Bisaro itu kalawan pirang-pirang syarat mahsusatin nu ditangtukeun itu syara'it. As-sholatu ari salat al-mafrudatu anu dipardukeun itu salat. Wa fi ba'di nusai jeung eta tetep dina sapalina pirang-pirang salinan matan. As-shalawatul mafrudatu ari lapad as-shalawatul mafrudatu. Artosna pirang-pirang salat anu dipardukeun khamsun eta aya 5. Yajibu wajib naon kulun saban-saban sahiji, yajibu anu wajib naon kulun saban-saban sahiji. Minha nu tetep kulun tina khamsun, minha nu tetep kulun tina khamsun bi awalil waqti dina awal waktu. Bi awalil waqti dina awal waktu wujuban kalawan wajib, wujuban kalawan wajib, muwassaan, muwassaan anu dijembarkeun, muwassaan anu dijembarkeun ieu wujub. Ila ayyabqa dugi kayen tetep, ila ayyabqa dugi kayen tetep masih nyisa minal waqti tina waktu, minal waqti tina waktu. Naon ma waktu, naon ma waktu yasa'u cukup ma, naon ma waktu yasa'u cukup ma ha kana itu salat, ha kana itu salat. Payadiku tuluy rupek itu waktu, payadiku tuluy rupek itu waktu hinaidin dina nalikana ayyabqa, hinaidin nalikana ayyabqa. Wajib muasa teh atosna wajib nu dilegakeun nya. Panjang waktu salat. Aduhru tegasna mah kahiji salat lohor. Ae salatu tegasna mah salat lohor. Salat nu dipardukeun teh kahiji salat lohor. Cuk urang Banten mah nyebutna teh sanes lohor tapi johor. Qala ngadawuh sa An-Nawawi Imam Nawawi. Cek Imam Nawawi sumiat kana lapad sumiat. Sumiat dingaranan itu zuhur. Sumiat dingaranan itu zuhur. Bidalika ku itu zuhur. Sumiat dingaranan itu salat. Sumiat dingaranan itu salat. Bidalika ku itu duhur. Liana karena saya klosna salat teh zahiratun eta anu dohir. Liana karena saya klosna salat zahiratun eta anu dohir waston nahari dina tengah berang, waston nahari dina tengah berang. Pangna duhur dingaranan ku duhur hartosna duhur teh dohir katingali sabab salatna dilaksanakeun dina tengah-tengah poe jadi katingali. Wa wal waqti jeung ari mimiti waktuna itu salatu duhri. Wa wal waqti jeung ari mimitina itu salatu duhri eta aya jawalu syamsi eta lingsirna panon poe. Jawalu syamsi eta lingsirna panon poe. Aya mailu syamsi tegasna maling, tegasna mah condongna panon poe.
Ae mailu samsi tegas nama condongna panon poe. Anwasati samai tina tengahna langit. Anwasati samai tina tengahna langit. Ngagiclek salit. Nah, maka itu tos waktu duhur. La binadri lain kuningali. La binadri lain kuningali linapsil amri kana jirimna panon poe. Linapsil amri kana jirimna panon poe. Datiahna urusan nafsil amri itu. Balima balikna kana perkara. Balima ka balikta kana perkara. Yadharu dohir itu mah nampak itu mah dohir itu malana pikeun urang sadayana. Lana pikeun urang sadayana. Lain memang ayeuna kaciri ngageclikna matahari kan hese nya. Sok ngageclikna matahari hese, tapi anu ditingali teh nyaeta kalangkang. Nu dohir jang urang naon? 5 yadharulana teh cirian kalangkang. Anu kaciri ku urang bahwa matahari ngageclik kan kalangkang. Tah ieu tingali aya kalangkang. Kan teu kaciri matahari ngageclik mah iwaltin nuturkeun kalangkang. Oh kalangkangna geus ka dieu. Oh berarti geus ngageclik matahari teh. Itu 5 yadharu nu jelas katingali ku urang mah eta kalangkangna. Wa yu'rafu jeung dikanyahokeun. Wa yu'rafu jeung dikanyahokeun naon dalikal mailu eta condong. Naon dalika mailu eta condong teh bitahawulid zikri kupindahna kalangkang. Bitahawulid zikri kupindahna kalangkang ila jihatil masriki ke arah wetan. Jadi ngagesernya kalangkangna jadi ke arah wetan da mataharinya menuju ka kulon. Bitahawulid dili kupindahna kalangkang ila jihatil masriki ka belah wetan. Kabelah wetan ba'da tanahi qasrihi nya. Ba'da tanahi qasrihi dina sabada. Ba'da tanahi qasrihi dina sabada. Beak qasrihi teh. Ba'da tanahi qasri dina sabada beak cendekna itu syam. Ba'da tanahi qasrihi dina sabada cendek nah itu dili aladi anu huari tu aladi goyatur tipai syamsi eta puncak luhurna matahari. Goyatur tipai syamsi eta puncak luhurna matahari. Wa akhiruhu jeung ari akhirna waktu duhri. Wa akhiruhu jeung ari akhirna duhur aya waktu duhri tegas nama akhir waktu duhur teh. Ida soro eta di mana-mana jadi naon ida soro eta di mana-mana jadi naon dilu kuli sayin kalangkang saban-saban perkara. Naon dilu kuli sayin kalangkang saban-saban perkara. Mislahu eta pantarna itu kulli se. Mislahu eta pantarna itu kullu se. Akhirna waktu duhur di mana-mana benda jeung kalangkangna teh sarua. Contoh tumbak nate sameter kalangkang oge sameter itu berarti geus akhir waktu duhur. Ba'da dilli zawali dina sabada ba'da goiri dilli zawali nya dina sabada salianti kalangkangna waktu zawal. Ae goiri dilli zawali tegas nama salianti kalangkangna waktu zawal. Wadulu jeung wadilu jeung ari dilu lugatan ceuk basa. Wadilu jeung ari lapad dilu lugatan ceuk basa asatru eta tutup-tutup. Takulu ngucap anjeun ana fidil pulanin ana ari abdi. Fidil pulanin eta tetep dina tutup-tutup nakipulan. Fidil pulanin eta tetep dina tutup-tutup nakipulan aya satrihi tegas nama tutup-tutup nakipulan. Walaysa jeung lain. Walaysa jeung lain naon adilu kalangkang. Ada masyamsi eta teu ayana matahari. Ada walaysa jeung sanes atanapi henteu naon adilu kalangkang. Ada masyamsi eta teu ayana matahari. Kama barina tetep sapertos kama barina tetep perkara qad yutawahamu disangka salah itu mah. Qad yutawahamu terkadang disangka salah itu mah. Qad yutawahamu terkadang disangka salah itu mah. Balhuwa balik tari itu dilu, balhuwa balik tari itu dilu, amrun
eta perkara amrun eta perkara wujudiun anu bangsa aya wujudiun anu bangsa aya biholqihi yahluku nu nyiptakeun anu nyiptakeun hukana itu dilu yahluku nu nyiptakeun hukana itu dilu sa Allah Gusti Allah taala barina maharul Allah linap il badani karena kama pikeun linap il badani pikeun kamangpaatan awak linap il badani pikeun kamangpaatan badan wageri jeung saliati itu badan. Jadi kalangkang teh sesuatu anu aya sifatna amrun wujudi sesuatu yang aya ya sesuatu yang anu aya anu diciptakeun ku Allah jang naon kamangpaatan badan. Daina lamun kalangkang nya kalangkang ayeuna ripuhnya sok gerak lamun panas di jalan kalangkang ieuh jadi manfaat jang awak matahari juga manfaat jangan moe wal asru jeung kaduana salat asar aya salat tua tegasna salat asar kunaon pangna salat asar dingaranan asar wasumiat jeung dingaranan itu salat tuha wasumiat jeung dingaranan itu salat tuha bidalika ku itu asar pangna salat asar dingalanan ku asar teh limu'asorotiha karena deketna itu salat waktal gurubi kana waktu surup pangna asar dingaranan ku asar sabab eta asar teh deket waktuna kana naon kana surup panon poe kana terbenam maghrib wawal waktu jeung ari mimiti waktuna itu asar wawal waktu jeung ari mimiti waktuna itu salat tuha salat asar aljadatu eta tambah ala dilil misli kana kalangkangna pantarna pantar contoh ropik sabaraha meter jangkung napik itu apa jangkung sorangan 150 meter contoh ropik teh 150 meter tah lamun misalkan kalangkang ropik teh 160 meter berarti geus ngaluwihannya kalangkang ropik 160 ari ropikna 150 berarti kalangkangna leuwih panjang tibatan ropik nah itu geus ciri waktu salat asar kalangkangna geus leuwih panjang tibatan ropikna walil asri jeung eta tetep pikeun salat asar hom satu auqatin ari 5 pirang-pirang waktu bagi salat asar itu ada terbagi 5 waktu ahaduha ari nu kahijina tina itu hom satu auqat ahaduha ari nu kahijina tina hom satu auqat waktu padilati eta waktu padilah nu kahijinya eta waktu padilah waktu kautamaan waktu padilah teh waktu naon kautamaan wawa jeung ari itu waktu padilah fa'luha eta midamel salat asar awal waktu dina awal waktu nah salat asar waktu fadilah yaitu anu dipidamel dina awal waktu pas adzan qomat langsung salat nah itu waktu padilah waktu keutamaan dipakai salat asar wasani jeung ari anu kadua waktul ikhtiari eta waktu ikhtiar waktul ikhtiari eta waktu ikhtiar waktu pamilih wasaro jeung ngisarahan lahu kana itu waktal ikhtiar biqauli kudauhan musannif wa akhiruhu fil ikhtiari tegasna lapad wa akhiruhu fil ikhtiari wa akhiruhu jeung ari akhir tina waktu asar fil ikhtiari dina ikhtiarna dina mangsa bebas dina mangsa pamilih ila dilil mitlaini eta tetep dugi ka kalangkangna 2 misil kalangkang 2 misil teh naon maksudna 2 kali lipat tropik tadi tingginya sabaraha 150
kalangkangna misalkan 2 kali lipat 300 meter kalangkangna. Oh, kan 2 kali lipat tirofik nya tina bendana. Nah, maka itu adalah waktu ikhtiar untuk melaksanakan sholat asar. Geus ayeuna jam 5-an. Wasalisu jeung ari nomor katilu. Wasalisu jeung ari nu katilu. Waktal jawaji eta waktu menang. Waktal jawaji eta waktal jawaji eta waktu menang. Wasaro jeung isarahan ki musonif lahu pikeun itu waktal jawaj. Wasaro jeung isarahan musonif lahu pikeun itu waktal jawaj. Biqaulihi kudauhan ki musonif. Biqaulihi kudauhan musonif wapil jawaji tegasna malapad wapil jawaji. Logatna wa jeung ari itu akhiruhu wa jeung ari itu akhiruhu akhir waktu pil jawaji dina meunangna ila guru bisyamsi eta dugi kasurupna panon poe ila guru bisyamsi eta dugi kasurupna panon poe warabiu jeung ari nu kaopatna waktu jawajin eta waktu meunang warabiu jeung ari nu kaopatna waktu jawajin eta waktu meunang bila karohatin kalawan teu makruh wa jeung ari itu waktu jawaj bila karohah wa jeung ari itu waktu jawaj teh min masirid dili eta tetep ti mimiti jadi nakalangkang mimisri dili eta tetep ti mimiti jadi nakalangkang. Mislaini eta 2 misil, mislaini eta 2 pantar, mislaini eta 2 pantar teh maksudna naon? Tadi teh 2 kali lipat. Ilal ispirori dugi ka kararoneng. Mega koneng kan sok layung koneng. Nah, itu teu makruh. Masih kena aya waktu. Tah terakhir waktu salat asar anu wal khamisu jeung ari nu kalimana. Waktu tahrimin eta waktu tahrim. Waktu haram ayeuna mah ye ngalaksanakeun salatna teh dina waktu nu geus tahrim geus haram. Wa huwa jeung ari itu waktu tahrim teh tahiruha eta ngahirkeun salat. Tahiruha eta ngahirkeun salat ila ayyabqa dugi ka yen tetep dugi ka yen nyesa ila ayyabqa dugi ka yen nyesa minal waqti tina waktu. Minal waktu tina waktu naon ma waktu layasau henteu lega itu mah kana itu salat nomor kalima ya waktu tahrim waktu tahrim teh waktu akhir anu eta waktu teh henteu bisa ngalaksanakeun henteu mahi teu cukup kana ngalaksanakeun naon salat. Contoh maghrib jam sabaraha Hafiz? Maghrib jam sabaraha? Contoh maghrib teh jam 6 contohna teh jam 6 pas. Cik kira-kira salat tapi sabaraha menit? 5 menit contohna. Tah ka maghrib waktu asar teh kur nyesa 2 menit deui ka maghrib teh. 2 menit deui kira-kira mahi moal jang salat. Nah itu lamun salat misalkan Hafiz jam 6 kurang 2 menit itu adalah sholat dina waktu tahrim, waktu haram. Wal maghribu jeung ari wal maghribu jeung katiluna sholat maghrib. Wal maghribu jeung katiluna sholat maghrib. Aya sholat duha tegasna mah sholat maghrib. Aya sholat duha tegasna mah sholat maghrib. Wasumiat kunaon maghrib di ngaranan maghrib. Wasumiat jeung di ngaranan itu sholat duha. Wasumiat jeung dingaranan itu salat duha bidalika ku itu maghrib lipaliha karena migaweuna salat waktal gurubi dina waktu surup panon poe ai maghrib teh atasna surupan salat maghrib teh dina nalika geus terbenamna matahari wa waktuha tah kade ieu kudu jadi catatan. Wa waktuha jeung ari waktuna maghrib, waktu maghrib mah waktu pang singkat-singkatna. Bahkan cek naon dina aya ke dihareup oge tuh. Dihareup oge aya dijelaskeun. Waktu maghrib teh
ukuranana sawudueun sa salateun nya kira-kira sakitu. Moal teu panjang teu jiga waktu asar, teu jiga waktu lohor, teu jiga waktu isya. Wa waktu jeung ari waktuna itu salat duha. Wa waktu jeung ari waktuna itu salat maghrib wahidun eta anu sahiji. Wahidun eta anu sahiji. Wa jeung ari itu wahid, wa jeung ari itu wahid guru busyamsi eta surupna panon poe. Nah, waktu maghrib mah nyaeta waktu pasurupna panon poe. Aya terbit terbenam, Mbak. Surup itu terbenam. Mbak ya. Terbenam. Terbenam tawa kahanap. Ulah wakat terbenam, Mbak. Mana iya. Wawa jeung ari tu wahid guru busyamsi eta surupna panon poe terbenamna matahari. Aya bijami kursiha. Aya bijami kursia tegasna mah kalawan sakabeh bubuleudna itu syamsi. Aya bijami kursiha tegasna mah kalawan sakabeh bubuleudna itu syamsi. Sakabeh bubuleudna geus eueuh matahari teh itu waktu maghrib. Walayaduru jeung teu madarat, walayaduru jeung teu madarat naon baqo syu'ain tetepna sorot. Naon baqo syu'ain tetepna sorot. Ba'dahu dina sabada gurub. Ba'dahu dina sabada gurub. Lamun aya kene sisa-sisa cahaya matahari itu teu matak bahaya. Kadang kan sok adan maghrib teh aya caang kenehnya. Nah, wa bimiqdari ma jeung kalawan ukuran perkara ukuran waktu. Wa bimiqdari ma jeung kalawan ukuran waktu. Wa bimiqdari ma jeung kalawan ukuran waktu. Yu'dinu adan kana itu ma. Yu'dinu adan kana itu ma saasa suhiji jalma. Saasa suhiji jalma. Wa yatawaddau jeung wudu itu syahsu. Wa yatawaddau jeung wudu itu syahsu. Wa yatawaddau jeung wudu itu syahsu kana itu ma. Wa yatayammamu atawa tayamum itu syahsu. Wa yatayammamu atawa tayamum itu syahsu. Wa yasturu jeung nutupan itu syahsu. Wa yasturu jeung nutupan itu syahsu al aurata kana aurat. Al aurata kana orat. Wa yuqimu jeung qomat si syahsu. Wa yuqimu jeung qomat si syahsu. As-sholata kana salat. Wa yusolli jeung salat itu si syahsu. Wa yusolli jeung salat itu si syahsu khamsa rakaatin kana 5 pirang-pirang rakaat. Khamsa rakaatin kana 5 pirang-pirang. Taya catatan. Ukuran salat maghrib itu adalah saadaneun, sawudueun, sadibajueun, sakomateun, 5 rakaateun salat itu. Adan sabaraha menit? Contoh adan 5 menit. Naon deui ayeuna? Wuduna 5 menit, contohna teh terus ayeuna dibaju 5 menit, terus ayeuna qomat 5 menit. Salat 5 waktu we misalkeun 10 menit. Tah sakitu waktu salat maghrib teh sangat singkat. Pokokna mah waktu salat maghrib nyaeta saadaneun, sawudueun, sadibajueun, sakomateun jeung 5 rakaateun salat. Tah sakitu waktu salat maghrib teh kur sakitu-kituna. Itu mata ulah talangke salat maghrib mah kudu langsung. Pas adan kudu langsung salat, ulah diengke-engke. Gitu. Ieu kudu jadi catatan. Wa qauluhu jeung ari ucapan ki musannif. Wa qauluhu jeung ari ucapan ki musannif ieu nyantai heula nyeblak. Allahu akbar. Kaburu CF gitu. Nyawa salat waktu maghrib mah singkat. Wa qauluhu jeung ari ucapan ki musannif. Wa qauluhu jeung ari wa qauluhu jeung ari ucapan ki musannif wa bimiqdarin tegasna lapad wa mimiqdarin ila akhirih dugi ka akhirna qauluhu ila akhirih dugi ka akhirna qauluhu sakitun eta nu gugur nuragrag sakitun eta nu gugur itu qauluhu min ba dinusayil matni tina sawarena pirang-pirang salinan matan min ba dinusayil matni tina sawarena pirang-pirang salinan matan painin kodo maka lamun narima beres. Painin kodo maka lamun narima. Painin kodo maka lamun narima beres. Nawan al miqdaru ukuran. Nawan al miqdaru ukuran al madkuru nu dicaritakeun miqdar. Al madkuru nu dicaritakeun miqdar. Horoja maka kaluar.
Kharaja maka keluar naon waktuha waktuna salat maghrib. Naon waktuha waktuna salat maghrib tuh ulah kalah ayeuna nyibay nyeblak kaburu beak waktu salat maghrib kudu nama langsung tos ngabatalan teh langsung netepan heula tah geus netepan bebas erek ngopi rek udud arek ayeuna barang dahar rek ayeuna nyeblak oge pek 2 piring oge wahada jeung ari ieu kaol kada eta bahasana kharaja waktu bakal keluar waktu wahada jeung ari ieu kaol wa tegasna hada al qaulul jadid eta kaul jadid tu kaul anu kaul terbaru Imam Syafi'i wa ada jeung ari ieu kaul wa tegasna hada al qaulul jadid eta kaul anu baru kaul jadid teh naon kaulna Imam Syafi'i anu terbaru anu Imam Syafi'i tos mukim di Mesir wal qadimu jeung ari kaul qadim kaul terdahulu Imam Syafi'i wal qadimu jeung ari kaul qadim warajahahun Nawawi warajaha barina ngunggulkeun hu kana itu qadim warajaha barina ngunggulkeun hu kana itu qadim sa Nawawi Imam Nawawi anna waqtaha eta sayaktosna waktuna maghrib anna waqtaha eta sayaktosna waktu maghrib yam taddu eta narima panjang itu waktu ila magi bisyafaqil amari kana surupna mega beureum lamun geus mega beureum tos taya itu beak wal isa'u jeung kaopat salat isya bikasril aini kalawan dikasrokeun aina sok dibaca kumaha mamdudin naon bikasril aini mamdudun ismun li awali zolami mamdudun ari itu Aisyah eta anu dipanjangkeun alifna dibaca kumaha Aisya'u mamdudun tak mad gitu alif tanis mamdudah teh ismun tur eta ngaran li awali dolami pikeun mimitina peuting poek peuting isa itu cek logot wasumiat jeung dingaranan naon as-shalatu salat bidalika ku itu isya lipaliha karena migawena itu salat fihi dina itu awali dolam pangna isa dingaranan ku isa sabab salatna dilakukeun dina mimiti peuting wa awal waqtiha jeung ari mimiti waktuna itu isya wa awal waqtiha jeung ari mimiti waktuna itu isya iza goba eta di mana-mana surup naon asyafaqul ahmaru mega beureum wa amal naon eta teh wa amal baladu jeung anapun ari nagara aladi anu layagibu henteu surup pihi di itu aladi naon asyafaqu mega Pawaktul isai maka eta ari waktuna isya pihaki ahlihi dina hak penduduk balad pendudukna itu balad ayam dia eta yen ngaliwat ba'dal gurubi dina sabadana surup naon jamanun waktu yagibu surup pihi dina itu zaman naon syapaku akrobil biladi mega anu leuwih deukeut ti eta nagara ilaihim kaitu ahluhu lamun ropik teh naon cicingna di daerah anu henteu surup-surup panon poe cara daerah naon anu lila Norwegia. Di Norwegia itu panglilana puasa dapeutingna 4 jam.
peutingna sakedeung 4 jam 5 jaman. Jadi puasana teh hampir 18 jam. Lami nya puasana tuh. Nah, maka atawa memang teu surup-surup di kutub contohna teh henteu aya henteu ieu matahari na teh teu surup teu peuting-peuting wae tah dikira-kirakeun ka negara tetangga. Walaha jeung eta tetep pikeun itu isya. Walaha jeung eta tetep pikeun itu isya waktani ari 2 waktu. Isya itu ada 2 waktu. Ahaduhuma ari nu kahijina tina itu waktani. Ahaduhuma ari nu kahijina tina itu waktani ikhtiarun eta waktu ikhtiar. Ikhtiarun eta waktu ikhtiar. Anu kahiji nya eta waktu ikhtiar. Wa asaro jeung isarahan. Wa asaro jeung isarahan lahu kana itu ikhtiar. Lahu kana itu ikhtiar saha musanifu ki musannif. Saha musanifu ki musannif biqaulihi ku ucapan ki musannif. Biqaulihi ku ucapan ki musannif. Wa akhiruhu tegasna mah lapad wa akhiruhu. Logatna wa akhiruhu jeung ari akhirna itu isya. Wa akhiruhu jeung ari akhirna itu isya. Yam taddu eta narima panjang itu waktu. Yam taddu eta narima panjang itu waktu fil ikhtiari dina zaman laluasa. Fil ikhtiari dina zaman pamilih zaman laluasa ila sulusil laili dugi ka sapertiluna peuting. Ila sulusil laili dugi ka sapertiluna peuting. Sapertiluna peuting daerah tok jam sabaraha? Sapertilu peuting kan tengah peuting teh jam sabaraha? Jam 12. Berarti jam 2 jam 3-an. Nya jam 3 tah. Jam 3-an itu akhir salat isya dina waktu ikhtiar. Waktu biasa-biasana. Wasani jeung ari anu kadua jawajun eta waktu jawaj. Wasani nya kada jawajun eta waktu jawaj, waktu boleh, waktu menang. Wasaro jeung isarahan lahu kana itu jawaj. Wasaro jeung isarahan lahu kana itu jawaj. Wasaro jeung isarahan musannif. Wasaro jeung isarahan ki musannif lahu kana itu jawaj biqauli kudauhan ki musannif. Biqauli kudauhan ki musannif wa fil jawaji tegasna mah lapad wa fil jawaji. Logatna wa jeung ari akhirna itu isya akhiruhu. Wa jeung ari akhir salat isya. Fil jawaji dina waktu menang. Fil jawaji dina waktu menang ila tulu'il fajri eta tetep dugi ka bijilna fajar. Ila tulu'il fajri eta tetep dugi ka bijilna fajar. Asani nu kadua fajar sodik teh as-sodiki tegasna mah sanes fajar sidik. Fajar naon? Fajar sodik aya sodiki tegasna mah fajar anu bener. Nyata waktu subuh. Waktu isya itu sampai waktu subuh. Itu dina bolehna. Tapi ulah leuwih ti jam 3 alusna mah waktu ikhtiarna. Tapi lamun ayeuna leuwih oge teu naon cenah kitu lamun hilap. Wa jeung ari itu sodik. Nah, naon sih fajar sodik teh? Nah, kudu apal ya. Apa yang dinamakan fajar sodik? Wa jeung ari itu sodik al muntasiru eta nu gumelar. Al muntasiru eta nu gumelar. Anu menyebar, anu gumelar. Naon dauuhu caangna itu pajar. Naon dauuhu caangna itu pajar tuh juga kieu pajar anon caangna teh rata. Tengah bentang tapi ayeuna rata. Naon dau caangna itu pajar. Mu'taridon barina anu malang, anu rubak. Mu'taridon barina anu malang. Anu rubak bil upuki di pajajahan, bil upuki di pajajahan. Tuh. Nya katingali caangna teh sadayana. Amal pajarul kadibu anapun ari pajar kadib teh bohong. Amal pajarul kadibu anapun pajar kadib payat lau maka eta bijil itu pajar kadib. Payat lau maka eta bijil pajar kadib qabla dalika dina samemeh pajar sodik. Qabla dalika dina samemeh sodik. Itu ari pajar kadib mah nyata 3:04 jam 3-an nya sok ayat caang ngaguratna saalit. Nah, itu mah fajar kadib gitu. Itu mah belum waktu subuh tapi waktu naon adzan awal teh. Lamu taridon tuh henteu anu malang. Lamu taridon teu anu malang, teu barina anu malang, teu anu rubak. Bal mustatilan balik ta anu mecut. Bal mustatilan balik ta anu mecut. Dahi bantur anu lempang. Dahi bantur anu lempang pisamai di langit. Jadi jika caangna teh teu rubak tapi ngablesat gitu tah mecut lempang ka langit itu tah.
ngagurat gitu. Pisamai di langit. Sumaya julu tuluy leungit itu kadib, sumaya julu tuluy leungit itu kadib. Sumaya julu salajengna atawa tuluy leungit itu kadib. Wa taqibu jeung ngabadaan. Atawa wa ta'aqoba jeung ngabadaan. Wa ta'aqoba jeung ngabadaan hukana itu kadib naon dulmatun poek. Geus caang kitu teh aya poek deui. Nah, itu pajar kadib naon dulmatun poek. Wala ya ta'alaku jeung teu ngahubung. Wala ya ta'alaku jeung teu ngahubung bihi kana itu pajar kadib. Bihi kana itu pajar kadib naon hukmun hukum. Aya hukumna naon kana pajar kadib mah. Arif kana pajar sodik mah ya hukumnya tau awal waktu subuh. Wadakaro jeung nyaritakeun saha Syaihu Abu Hamid Imam Ghazali. Saya Abu Hamid teh Imam Ghazali. Saha Syekh Abu Hamid, Syekh Abu Hamid tegas nama saha eta teh Imam Ghazali nu gaduh kitab Ihya mastersipna ana lil isya'i kana sayakosna eta tetepikeun salat Isya ana lil isya'i kana sayakosna eta tetepikeun waktu Isya wakta naon wakta karohatin aya waktu anu dimakruhkeun. Wakta karoh naon awakta karohatin waktu anu dimakruhkeun irahatah waktu makruh ngalaksanakeun salat Isya wa huwa jeung ari itu wakta karohah ceuk Imam Ghazali wa huwa jeung ari itu wakta karohah ma eta waktu bainal pajaroini antara dua pajar ma eta waktu bainal pajaroini tetep ma antara dua pajar antara pajar kadib jeung antara pajar sodik tarolah pajar kadib teh jam 3 pajar sodik subuh teh jam 4:30 berarti ngalaksanakeun salat Isya antawis jam 3 dugi ka 4:30 3:04 itu adalah waktu makruh salatna salat Isya na kartos teu jadi usahakan salat Isya menurut Imam Ghazali kudu jam 3 kapengker nya kitu kartos teu ulah mentas ayeuna lamun pajar kadib jam 3 teh ulah mentas ti jam 3 kitu kahade makruh ceuk Imam Ghazali. Wasubhu jeung kalalimana salat subuh. Aya salatuhu tegas nama salat subuh. Aya salatuhu tegas nama salat subuh. Wa huwa jeung ari itu subuh. Lugatan cek bahasa awalun nahri eta mimitina beurang subuh itu adalah mimitina beurang awalun nahri eta mimitina beurang. Matak lamun dina ieu lamun Rafiq nuju naon namina teh nuju bucin kan selamat pagi itu ngucapkeun selamat pagi dina bahasa Arab itu sobahan gitu kumaha sobahan selamat pagi teh nya wa huwa awalun narintos wasumiat jeung neng sumi wasumiat jeung di ngaranan wasumiat jeung di ngaranan naon as-salatu salat bidalika ku itu subuh kunaon pangna salat subuh di ngaranan salat subuh liha karena migawena itu salat liha karena migawena itu salat fi awalihi dina mimiti nahar pangna salat subuh dengan subuh teh karena di pigawena di mimiti waktu beurang walaha jeung eta tetepikeun subuh walaha jeung eta tetepikeun salat subuh teh kal asri barina tetep sapertoskeun salat asar kal asri barina tetep sapertoskeun salat asar tah ieu waktu subuh teh nepi ka iraha tah khamsatu auqatin ari 5 pirang-pirang waktu khamsatu auqatin ari 5 pirang-pirang waktu kabagi 5 ahaduha ari kahijina tina itu khamsatu auqat ahaduha nu ari kahijina tina khamsatu auqat waktu padilati eta waktu padilah waktu keutamaan waktu padilah eta waktu padilah iraha tah waktu utama ngalaksanakeun salat subuh wa huwa jeung ari itu waktu padilah awalul waktu eta mimiti waktu dur adan cong salat awalul waktu eta mimiti waktu naon sebutna dur adan cong salat ulah cong dur ulah naon cong salat dur we adan lohor cong dur mah kumaha cong salat lohor dur adan asar tapi urang mah kudu kumaha dur adan cong salat nah itu waktu padilah wasani jeung ari anu kadua waktul ikhtiari eta waktu ikhtiar waktu ayeuna
bebas henteu padilah. Wadakaro jeung nyaritakeun hu kana ieu ikhtiar, hu kana ieu waktul ikhtiar. Sa'al musannifu ki musannif fi qauli dina ucapan ki musannif wa awalu waqtiha tegasna malapad wa awalu waqtiha jeung ari mimitina waktuna subuh wa awalu waqtiha jeung ari mimiti waktuna subuh tuluul fajri eta mimiti pajar asani nu kadua. Pajar naon nu kadua? Shodi. Tah mimitina salat waktu subuh teh mimiti bijilna pajar nu kadua pajar shodi. Wa akhiruhu jeung ari akhirna itu waktu fil ikhtiari dina zaman laluasa ilal isfari eta tetep dugi ka carangcang remeng-remeng ilal isfari eta tetep dugi ka carangcang tihang wayah kumaha ayeuna carangcang tihangnya tuh carangcang tihang teh geus remeng-remeng rada beurang. Nah itu wahwa jeung ari itu isfar al idoatu eta caraang. Nah eta akhirna teh geus akhir ayeuna sekitar lah jam genepan kurang. Nah itu akhir jam setengah genepnya. Tadi geus caang da setengah genepan. Jadi kursa kedeung waktu salat subuh mah. Wasalisu jeung ari nu katiluna. Jadi misalkan lamun ayeuna tabus salapan wazeze itu bukan ada salatna teh, tapi itu adalah kodok masukna gitu. Wasalisu jeung ari nu katiluna. Wasalisu jeung ari nu katiluna waktul jawaji eta waktu menang. Wasaro jeung isarahan lahu pikeun itu waktul jawad ja musannifu ki musannif biqaulihi ku ucapan ki musannif wapil jawaji tegasna malapad wapil jawaji jeung dina waktu menang aya bikarohatin tegasna makalawan makruh ila tulu isyamsi dugi ka bijilna panon poe. Ayeuna bijil can panon poe. Makruh hukumna salat subuh. Warabiu jeung ari nu kaopat jawajun eta meunangan bila karohatin kalawan teu makruh. Jawajun eta waktu anu meunang bila karohatin kalawan teu makruh. Ila tulu humrati dugi ka bijilna beubeurem. Ayeuna geus bijil tadi beubeurem. Ila tulu humrati dugi ka bijilna beubeurem. Wal homisu jeung ari nu kalimana waktu tarimin eta waktu haram. Walau misu jeung ari nu kalimana waktu tarimin eta waktu haram. Wawa jeung ari itu waktu tahrim tahiruha eta akhirna salat ila ayabko dugi ka yen nyesa mina wakti tina waktu naon ma waktu layasau henteu lega telega itu maha kana itu salat Paslun ari eta hiji pasal wasoro itu jubi salati jeung ari pirang-pirang syarat wajibna salat. Salah satu asya eta aya tilu pirang-pirang perkara ahaduha nu ari kahijina tina itu salasah. Al islamu eta kahiji Islam atuh pala tajibu atuh teu wajib. Naon as-salatu salat alal kafiri ka jalmi anu kafir al asli anu bangsa asli. Wala yajibu jeung teu wajib alaihi ka itu kafir naon qodouha ngodoan salat ida aslama di mana-mana asup Islam itu si kafir ngucapkeun syahadat tah umur 50 tahun tah salatna timimiti balik nepi ka umur teh kudu dikodoan lanjutkeun we naon sabab targiban nya naon alasanna targhiban ngaresep supaya si kafir resep anak Islam ayeuna kudu dikodoan mah wah capek moal jadi asup Islam teh kan gitu. Lamun kudu dikodoan mah nya. Wa amal murtadu jeung anapon ari murtad. Wa amal murtadu jeung anapon ari jalmi anu murtad. Patajibu maka eta wajib alaihi kasitu murtad, naon as-salatu salat. Wa qadauha jeung ngodoan salat. In ada lamun balik deui itu si murtad
in ada lamun balik di itu si murtad ilal islami kana agama Islam. Contoh Ropik nyobaan cenah hayang jadi umat ya gereja umat hayang haleluya. Nah sabulaneun misalkan Ropik murtad keluar ti Islam asup deui bosen cenah asup deui Islam. Nah maka sabulan eta Ropik kudu kodoan. Wasani jeung ari nu kaduana albulu gue eta baleg. Kaduana nu boleh salat teh nyaeta jalmi anu geus baleg. Pala tajibu maka teu wajib salat. Pala tajibu maka teu wajib itu salat ala sobiyin ka budak lalaki leutik. Ala sobiyin ka lalaki ka budak lalaki anu leutik keneh. Wasobiatin jeung budak awewe anu leutik keneh. Wasobiatin jeung budak awewe anu leutik keneh. Lakin yuk maroni tatapina diparentah itu sobi jeung sobiah. Lakin yuk maroni tatapina diparentah itu sobi-sobiah tapi parentah budak leutik lalaki jeung awewe biha kana itu salat ba'da sab'i sinina dina sabada 7 pirang-pirang tahun. Ba'da sab'i sinina dina sabada 7 pirang-pirang tahun. Tapi lamun geus umur 7 tahun, Ropik kelas sabaraha? Kelas 1 SD contohna 7 tahun teh. Maka wajib hukumna diparentah. Ropik gaduh budak geus uswa 7 tahun wajib tadi parentah kudu ngalaksanakeun salat. Inha sholat lamun geus hasil inha sholan lamun geus hasil naon atamyiju hideng lain hidung tapi naon hideng. Inha sholat lamun geus hasil naon atamyiju hideng biha sartana itu sholat lamun geus bisa ngesideng wa ila jeung lamun teu itu inha sholat wa ila jeung lamun teu itu inha sholat pabada tamyiji maka dina sabadana hideng pabada tamyiji maka dina sabadana hideng. Wayud robani kadeta kudu ditenggel mun teu daek salat. Wayud robani jeung ditenggel itu sobi-sobiah. Wayud robani jeung ditenggel itu sobi-sobiah. Ala tarkiha karena ninggalkeun salat. Wayud robani jeung ditenggel itu sobi-sobiah ala tarkiha karena yudrabu yud robani tasniah. 2 berarti wayud robani jeung ditenggel itu sobi-sobiah. Ala tarkiya karena ninggalkeun salat ba'da kamali istri sinina dina sabada sampurna umur 10 tahun. Dina sabada sampurna umur 10 tahun. Lamun usia 10 tahun ayeuna mau ngalaksanakeun salat maka kudu diteng cepret we gitu. Ngan Nabi nyontohanana neungeulna ku siwak. Kunaon neungeulna? Ku siwak tah ku sagede pulpen neungeulna kitu. Ciri berarti neungeul kanya sanes neungeul anu tarik gitu. Nya. Lamun ayeuna usia 10 tahun mah. Tapi lamun ayeuna mah usiana teh geus jebrog ye, Ropik teh. Eta mah ku bedog oge teh nanaon. Salajengna wasalisu jeung ari nu katiluna al aqlu eta berakal. Lamun teu berakal mah teu wajib. Fala tajibu maka teu wajib itu salat fala tajibu maka teu wajib itu salat ala majnunin ka jalmi anu gelo. Jalma gelo mah teu wajib naon? Salat. Wa qauluhu jeung ari ucapan kimusonib. Wa qaulu jeung ari ucapan ki musannif wa huwa haddut taklif tegasna malapad wa huwa haddut taklif wa huwa haddut taklif tegasna malapad wa huwa haddut taklif wa huwa jeung ari itu akal wa huwa jeung ari itu aklu haddut taklifi eta batasan taklif haddut taklif eta batasan diperdih taklif tadi titah ku Allah. Sakitun eta anu gugur pibadi nusail matni dina sapalihna pirang-pirang salinan matan. Pibadi nusail matni dina sawalehna pirang-pirang salinan matan. Wa sholawatu jeung ari pirang-pirang salat. Wa sholawatu jeung ari pirang-pirang salat. Al masnunatu anu disunatkeun itu sholawat. Wa pibadi nusahi jeung eta tetep dina sapalihna pirang-pirang salinan. Al masnunatu ari lapad al masnunatu. Ku jama khamsun eta aya 5. Salat sunat teh sabaraha? 5. Al-idani tegasna kahiji Idul Fitri Idul Adha. Al-idani tegasna mah kahiji salat Idul Fitri Idul Adha aya salat Idul Fitri tegasna mah salat Idul Fitri wa Idul Adha jeung salat Idul Adha.
Wal kusupani jeung salat samagaha dua. Wal kusupani jeung salat samagaha dua. Naon salat samagaha dua teh gerhana bulan, gerhana matahari. Aya salatu kusupi samsi tegasna mah salat samagaha matahari wa husupil qamari jeung salat samagaha bulan. Wal istisqa'u jeung nomor kalimana salat istisqa aya salatu tegasna mah salat istisqa. Wa sunanu jeung ari pirang-pirang kasunahan. Wa sunanu jeung ari pirang-pirang salat pirang-pirang sunah salat sunah atabiatu. Wa sunanu jeung ari pirang-pirang salat sunah atabiatu anu mengikut anu naon anu anut itu sunan. Atabiatu anu anut itu sunan dil paroidi kana pirang-pirang fardu dil paroidi kana pirang-pirang fardu wayu abaru jeung diredaksikeun wayu abaru jeung diredaksikeun dibahasakeun anha tina itu sunan anha tina itu sunan aidon deui bi sunnati kusunat ar-ratibah disebut sunat rawatib waya jeung ari itu sunatur ratibah teh sab'a asyarata eta aya 17 sab'a asyarata eta aya 17 naon rakaatna salat sunat rawatib teh sabaraha rakaat 17 rakaatal fajri tegasna tanu bieu tah meme salat subuh rakaatal fajri tegasna mah 2 rakaat salat fajar qobla subuh rakaatal fajri tegasna mah 2 rakaat qobla subuh wa arbaun jeung 4 rakaat qobla duri dina sameme lohor 4 rakaat meme lohor wa rakaatani jeung 2 rakaat bada dina sabada duhur 2 rakaat bada duhur wa arbaun jeung 4 rakaat qoblal asri dina sameme asar wa rakaatani jeung 2 rakaat badal maghribi dina sabada maghrib wa salasun jeung 3 rakaat badal isya'i dina sabada salat isya yutiru anu witir si jalma biwahidatin kusalasaiji minhunna tina itu salas 3 rakaat teh 2 bada isya hiji salat witir wal wahidatu jeung ari hiji sarokaat wal wahidatu jeung ari sarokaat hiya tegasna wahidah aqalul witri eta batas minimal witir witir mah minimal sarokaat wa aksaru jeung ari maksimalna itu witir wa aksaru jeung ari batas maksimalna witir ihda asyarata eta 11 naonana rakaatna batas maksimal 11 rakaat wa waqtuhu jeung ari waktuna witir baina sholatil isya'i eta tetep antara salat isya wa tulu'il fajri jeung bijilna fajar jam 3 jam 4 ge bisa witir palau awtaro maka lamun witir si jalma qoblal isya'i dina sameme isya meme isya geus salat witir amdan barina ngahaja awasahwan atawa lupa poho lam yu'tada maka teu diitung naon bihi itu witir witir sampai isya teu diitung witir eta mah diitung mutlak waratibu jeung ari salat sunat rawatib al muakkadu anu dikudukeun muakkadu nu dikekeuhkeun itu ratib muakkadu nu dikekeuhkeun itu ratib mindalika tina itu sunan tabi'ah kulluhu eta ari sakabehna ratibul muakkad asyru rakaatin eta 10 pirang-pirang rakaat dari 17 sunat rakaat rawatib ada 10 rakaat anu dikudukeun dikekeukeun kahade ai salat sunat muakkad teh sunat anu mendekati kana fardu gitu rada dikekeukeun pisan ku nabi teh ieu mah mana wae rakaatani tegasna 2 rakaat qobla subi dina sameme subuh 2 rakaat meme subuh disebut salat fajar tadi carana naon usolli sunata subhi atau usolli sunatan qobla subi atau usolli sunatal fajri salat sunat fajar teh eta 2 rakaat meme subuh ceuk nabi kupingkeun hadis nabi non rakaatani mina non rakaatal fajri khairun minad dunya wa fiha
2 rakaat salat sunat fajar itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Dunia jeung seisina kan orang sok hayangnya, sok hayang dunia lain, hayang harta yang segala rupa, tah itu ditimbang lamun timbangan jeung 2 rakaat salat fajar, salat sameme subuh itu berat kene salat fajar. Artos teh daripada dunia dan seisina berat kene nu ngalaksanakeun salat fajar. Jadi nu pangbeunghar-beungharna teh nyaeta jalma anu mampu melaksanakan salat fajar, yaitu salat qobla subuh 2 rakaat meme subuh. Hartosna dunia bakal beunang ku urang lamun urang istiqomah ngalaksanakeun salat fajar, salat qobla subuh. Da timbanganna berat kene salat subuh, paham teh? Nah gitu. Cek Nabi tak gitu. Carana rakaat kahiji aoskeun alam nasroh, rakaat kadua ngaoskeun alam taro. Eta we pa alam lah. Warakaatani jeung 2 rakaat qobla duhri dina sameme duhur. Warakaatani jeung 2 rakaat qobla duhri dina sameme duhur. 2 rakaat meme duhur tah. Warakaatani jeung 2 rakaat bada dina sabada duhur. Bada dina sabada duhur. Warakaatani jeung 2 rakaat bada maghribi dina sabada maghrib. Warakaatani jeung 2 rakaat bada lisai dina sabada isya. Da eta salat sunatib anu dikudukeun pisan. Wasalasu nawafila jeung ari 3 pirang-pirang salat sunat. Wasalasu nawafila jeung ari 3 pirang-pirang salat sunat muakkadatun. Muakkadatun anu dikeukeuhkeun itu salat. Muakkadatun anu dikeukeuh. Wihandi wasalasu nawafila jeung ari 3 pirang-pirang salat sunat muakkadatun eta anu dikeukeuhkeun. Muakkadatun eta nu dikeukeuhkeun itu salas. Goiru tabiatin nu salianti anut. Goiru tabiatin nu salianti salat anu anut. Lil paroidi kana pirang-pirang fardu. Lil paroidi kana pirang-pirang fardu. Aya deui 3 salat sunat di luar salat sunat rawatib anu dikeukeuhkeun ku Rasul. Mendekati kana fardu dikeukeuhkeun. Dihati-hatikeun ka hade laksanakeun mana wae. Ahadua ari nu kahijina tina itu salas. Ala dua ari nu kahijina tina itu salas salatul laili eta salat malam. Salatul laili eta salat malam. Cirian salat malam teh urang mah sok nyebutkeun salat tahajud. Wan naflul mutlaqu jeung ari salat sunat mutlak. Wan naflu jeung ari salat sunat al mutlaqu anu mutlak. Pilaili dina waktu malam. Pilaili dina waktu malam afdalu eta leuwih utama. Afdalu eta leuwih utama minan nafli tibatan salat sunat. Minan nafli tibatan salat sunat. Al mutlaq anu mutlak fin nahari dina waktu beurang. Ngalaksanakeun salat sunat mutlak, salat sunat 2 rakaat ayeuna minimalna dina waktu malam lebih utama daripada dina waktu beurang. Wa naflu jeung ari salat sunat. Wa naflu jeung ari salat sunat. Wastal laili dina tengah peuting. Wastol laili dina tengah peuting. Kisaran ayeuna jam 1 jam 12 nya. Wastol laili dina waktu peuting jam 12-an kaditu afdalu eta nu leuwih utama. Afdalu eta nu leuwih utama. Gugah setengah 1 salat eta leuwih utama. Summa akhirahu tapi kudu geus sareh heula. Summa akhirahu salajengna tungtungna itu lail. Summa akhiruhu salajengna ari tungtungna itu lail. Summa akhiruhu salajengna ari tungtungna itu lail. Afdalu eta nu leuwih utama. Tuluy we jam 3-an itu lebih utama ogenya. Jadi pangutama nama tengah malam pisan. Ngan kadituna lamun teu kaburunya jam 3 teu naon. Salajengna wahada jeung ari afdaliyah. Wahada jeung ari afdaliyah liman eta tetepikeun jalma qosama ngabagi itu man. Liman eta tetepikeun jalma qosama ngabagi itu man alaila kana peuting aslasan kana 3 bagian. Aslasan kana 3 bagian. Wasani jeung ari nu kaduana tah salat sunat tahajud cenah teh. Wasani jeung ari nu kaduana salatud duha eta salat duha. Itu salat sunat di luar rawatib anu dikudukeun oge. Wa qaluha jeung ari minimalna itu duha. Wa qaluha jeung ari minimalna salat duha rakaatani eta 2 rakaat, minimal 2 rakaat. Wa aksaruha jeung ari maksimalna salat duha. Wa aksaruha jeung ari maksimalna salat duha isnata asyarata eta 12. Isnata asyarata eta 12 naonna rakaatna. Maksimal nama 12 rakaat. Wa waqtuha jeung ari waktuna itu duha, salat duha. Wa waqtuha jeung ari waktuna salat duha minir tipa isyamsi eta tetep tin mimiti narima luhurna panon poe.
minir tipai syamsi eta tetep timimiti narima luhurna panon poe ila jawaliha dugi kalingsirna panon itu ila jawaliha dugi kalingsirna itu samsi ila jawaliha dugi kalingsirna itu samsi dugi kalohor itu masih kena bisa ngalaksanakeun salat duha wajahnya gugah tabuh 11 salat subuh plus wajahnya bisa ngalaksanakeun salat duha istiqomah ayeuna eta tabuh 10 di masjid mani non mani istiqomah netepan di masjid wah soleh pokokna mah salajengna kama barina tetap sapertoskeun katerangan qala ngadawuh kana itu ma saha An-Nawawi Imam Nawawi fi tahqiqi dina kitab tahqiq wa syarhil muadabi jeung dina kitab Al-Majmu sareng muadab wasalisu jeung ari nu katiluna salatut tarawih eta salat tarawih nah salat tarawih merupakan salat sunat anu dikeukeuhkeun anu mendekati fardu dikudukeun ku Kangjeng Nabi di luar salat sunat rawatib sabaraha rakaatna tarawih pi wa huwa tinggal kitabna wahia jeung ari salatut tarawih wahia jeung ari salatut tarawih isruna eta 20 naonana rakaatan rakaatna salat tarawih teh sabaraha 20 rakaat kade bi asri taslimatin kalawan 10 pirang-pirang salaman bi asri taslimatin kalawan 10 pirang-pirang awe salam pikuli lailatin dina saban-saban peuting pikuli lailatin dina saban-saban peuting min robanona tina bulan Ramadan min Ramadan tina bulan Ramadan teu tiasa sawal kena-kena ayeuna rajin sawal salat tarawih wing ge sawal teu tiasa min Ramadan wa jumlatuha jeung ari jumlahna itu tarawih wa jumlatuha jeung ari jumlahna itu salat tarawih khamsu tarwihatin eta 5 pirang-pirang istirahatan khamsu tarwihatin eta 5 pirang-pirang istirahatan berarti geus 4 rakaat eureun kudu namanya eureun ngadua istirahat heula ngan aya paratna iraha lamun kitu mah moal payu di Indonesia mah di Arab mah payu wayanwi jeung niatan si jalma nu ekspres anu payu di Indonesia mah wayanwi jeung niatan sasa sujalma bikuli rakaataini kalawan saban-saban 2 rakaat bikuli rakaataini kalawan saban-saban 2 rakaat min hatina itu salat tarawih min hatina itu salat tarawih sunnatat tarawihi kana sunat tarawih kana sunat tarawih kade niatara dua lain di awal niat lain sekali tapi setiap rakaat pas Allahu Akbar niatin hati niat habis salat sunat tarawih 2 rakaat ya terus sadayana kitu berarti sabaraha kali niat 10 kali nih niat ari di awal ku nuku imam eta mah sanes niat eta mah mandu as-sholata sunnata tarawih rakaatain rakaat hayu urang salat tarawih 2 rakaat tah eta mah kitu mun Sundana mah au qiyam ramadhana atawa nih cara niat tarawih ada 2 yang pertama sunat tarawih yang kedua au qiyam ramadhana atawa niat qiyam Ramadan niat ngadegkeun bulan niat ayeuna ngadegkeun salat Ramadan contoh nawa usolli qiyam Ramadan sunatan lillahi ta'ala tiasa kitu bervariasi lah usolli sunat tarawih tiasa kitu mangga walau sholat jeung lamun sholat si jalma walau sholat jeung lamun sholat si jalma manyahayam walau sholat jeung lamun sholat si jalma arba'a rakaatin kalawan 4 pirang-pirang rakaat arba'a rakaatin kalawan 4 pirang-pirang rakaat minha tina itu tarawih bitaslimatin wahidatin kalawan 1 kali salaman bitaslimatin wahidatin kalawan 1 kali salaman lam tasiha maka tesah itu salat tarawih jadi kudu 2 rakaat salam ulah di 4 rakaat salam wa waktuha jeung ari waktuna itu salatut tarawih wa waktuha jeung ari waktuna itu salatut tarawih baina salatil isya eta tetep antara salat isya baina salatil isya eta tetep antara salat isya wa tuluil fajri jeung ayeuna bijilna fajar wa tuluil fajri jeung subuh
gitu antara isya jeung subuh ulah sampai me isya itu tapi antara isya jeung subuh itu salat tarawih waktuna jadi bisa lamun ayeuna tinggalin salat tarawihna bisa sampai ka jam 3 jam 2 oge teu naon mudah-mudahan barokah manfaat al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim